pamiarsa, wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng panggobarah mana. Lang jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung judulna eulis anu. Ye dongeng para mitra karangan karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-20. Sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung judulna eulis anu. Ye dongeng para mitra karangan Koswara dina bagian ka-20. Mangga para wargi sadaya. Atuh ayeuna mah eulis parantos damang dan Abdul pon kitu keneh parantos sadar. Mangga kumaha terasna dongeng urang teraskeun bae. Harita para mitra berakdak kuegan Abdul ngedadarkin kajadian utumi baka eulis. Ini miti manehna ngarasa riwas ngadenge eulis ngagoa. Dina mangsa tengah puting nyakitu deui apanan anu ngarasa riwas jeung ngabepanasaran teh lain gan Abdul bae. Tapi katamahan ku kariwas jeung kapanasaran ini isi jeung ukra. Heran pada eulis ani ngagoa. Bangun mangih kariwas mangih kajadian umatak cilaka ka eulis. Anu matak tiluan babarengan mukakeun panto barang beraya panto muka. Kasampak eulis keur ngagebrak teu inget di bumi alam. Dina kaayaan teu eling teh rasa nyana pisan terus apanan diparekahan ku nini isi. Nganya kitu apanan kaya hasilna eulis tetep bae ngagebrak lirejal manugis jadi layon. Ditambahan ku katerangan gan Abdul saterusna ngadongengkeun sakur kajadian kaalaman ku gan Abdul. Yen gan Abdul ngadenge sorak jelma leuleumpangan di pipir. Atuh apanan meni eces jentre sora anga geblikna dampal suku. Eces jeung jelasna keur anu mata ku gan Abdul diteang kaluar. Tapi teu kapanggih malah akhirna dipanggihkeun jeung hiji awewe geulisna keur. Kabeh kugan Abdul diceritakeun nepi ka kajadian isuk nang saharita digugulung aya di dinya. Tutas diubaran ku nini isi jeung ku Aki Ahmad. Kug nepi ka cageurna kalayan terus didongengkeun nepi ka milu ngagugulung ka eulis berkah tutas ditarekahan ku Aki Ahmad. Kalayan ngagunakeun daun randu 7 lamar meunang ngala ukra sapara kanca. Nusa terusna diceceuhkeun kana mastaka eulis. Apanan eulis nepi ka cageur sabihara-bihari aya dina kayan sehat walafiat. Tah kitu kayan hidep teh anaki. Jadi hidep teh sapeuting teu inget di bumi alam. Sapeuting tung nepi ka ayeuna beurang hidep ngajepat bae nangkarak bengkang saperti jelema nu geus jadi layon. Alhamdulillah kalayan muji syukur kana kamurahan Gusti nu Maha Welas, nu Maha Asih. Hidep ayeuna sehat deui anaki. Pohara bagjana, pohara sugemana hate apa mangsa ayeuna. Lir ka gunturan madu kaurugan menyan putih. Apa hapunten abdi, kan tenang tos ngerepotkeun ka salira apa? Kalah kacerik tarik ngaker eulis teh. Gara-gara abdi apa dugi ka ngalaman kajantenan sapertos kitu. Apa
dugi ka aya nu menakan di sisi kamalir sagala rupi. Hapunten abdi apa, hapunten. Margi abdi tos ngarepotkeun ka apa? Sama sakali lain kasalahan hidup anak. Tapi eta kabeh kasalahan apa lantaran apa nepi ka kasasarna nyalampah ka bawa ku sakabakaba anak. Tapi ayeuna bagja apa teh bagja sugema hate lantaran hidup geus damang deui anak. Terus nyengkatkeunna para mitra sadaya sirahna eulis ani lalaunan kalayan pokna dan Abdul kedalisa. Geus ayeuna mah gradiup anak. Tenangkeun heula hidup teh. Mangga apa? Eulis geus diuk bari anger pungkul pok lalaunan eulis kedalisa. Ditujukin ke Aki Ahmad jeung ka Nini Isi. Atuh para mitra sadaya. Aki kalih Nini. Aki Ahmad jeung Nini Isi babarengan nemalan bari mancokin titipanana ka eulis an. Titipan nu dibarengan ku Kanyaah jeung ka Dedeh nu taya babandingana. Atuh harita eulis nyarita. Abdi teh teu kinten nganuhunkeunana ka salira sareng ka salira Aki sareng salira Nini. Ku aya napi tulung sareng bantosan kali ka Dedeh sareng ka Asih Nini sareng Aki ka Abdi. Abdi da geus tiasa gemleng deui emutan sabihara-bihari. Abdi tiasa leupas tina bang baluh nu matak cilaka. Pangaruh anu matak bahaya Aki Nini. Nidu mareda nyaritana eulis ani dibari piceurikeun mah teu weleh nyelek dina tikor. Barengan rasa tumarima jeung rasa bagja nu pohara bagjana para mitra sadaya terutama mah ngarasa bungah ka jeung bagja kulantaran Aki Ahmad jeung Nini Isi geus daek mulungan maneh. Nyai eulis anyaki. Di Aki berkara tulung tinulungan mah eta teh apanan geus jadi ieu. Geus naon teh geus jadi tugas urang minangka urang hirup di alam dunya. Kudu ngalaksanakeun hablum minanas. Tah antara Aki jeung hidup, kawajiban Aki jeung Nini narekahan ka hidup. Sangkan hidup cageur deui sabihara-bihari. Tur alhamdulillah berkah aya pitulung ti mantenna. Aya pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Yen hidup sanajan rada lila ge bisa sehat deui, bisa gemleng deui pipikiran. Bisa cager deui sabihara-bihari bageur. Bener Nyai, teu kudu loba pipikiran naon-naon. Lantaran geus kawajiban ini jeung Aki, nyaeta usaha narekahan hidup. Berkah aya pitulung ti mantenna ayeuna Nyai bisa cager deui. Sanaos kitu. Pamitaya Aki sareng Nini anu melaan ka abdi duka kumaha nasib abdi teh. Teka sawang panginten abdi teh tetep kasasar aya di pihak bangsa setan siluman ini Aki. Dumareda bari pinuh ku karumasaan pok-pok kanana eulis ani nu ditujukeun ka Aki Ahmad jeung ka Nini Isi. Ayeuna mah mangawe geura saurkeun geura dadarkeun naon rupa nu geus jadi kajadian atawa nu geus kaalaman ku hidup anaki. Nyasok anaki ngerah kapanasaran sa anu-anu aya di dari teh bisa kaubaran. Termasuk tuang rama oge panasaran. Hayang menyahong hayang uninga kana kajantenan sa nyana nutuni baka hidap. Ukituna moga hidap luntur kalbu naik kadongengken ayinaken. Aki Ahmad jeung Nini Isih babarengan miharap ka eulis an. Sangkan ayinaken daek ngadadarkeun. Atawa ngadongengkeun sakur anu kajadian atawa kaalaman ku dirina malagan Abdul ge harita pok nyarita ditujukeun ka eulis an. Memang teu salah naon rupa nu dipiharep ku si Aki jeung Nini teh anaki. Muga hidup ayeuna keneh daek ngadongengkeun ngeunaan kajadian naon anu tumiba ka dirinya. Nya kitu deui para wargi Pak RT, Ibu RT, sarua tumanya ka eulis. Kalayan dariana keur kajurung kurasa panasaran. Najan kumaha aranjeuna palay uninga ngeunaan nasib anu sabenerna nu geus kaalaman ku eulis.
Kalayan semudu marida dina kekecapan anu lalaunan tapi jentre kabandunganan. Lilis ngagalindeng kada carita. Aki, Nini, apa kali Pak RT oge Ibu RT sareng sadayana usami hadir dina waktos ieu? Nangga gera kabandungan ku sadayana sagala rupi hal nu parantos kaalaman ku abdi. Tipayun mangsa wengi teh abdi teh nalika nuju nyorangan di kamar ngumar lamunan sareng sawangan sawengi. Harita abdi teh teu tiasa monok sakerjep-kerjep acan. Nu aya mah lamunan narawangan kanu angang. Lacus-cos ka ditu ka dieu sagala rupi nu parantos kajantenan narembongan. Ngalangkang dina kongkolak mata abdi. Barang ras emut kana kasayan emak abdi dugi ka ngaguku nangis. Margi abdi teu kantos tiasa mulang tarima ka anjeunna katami-tami. Abdi teh emut kana sadaya sametan emak. Nu yakin pohara ageungna utamina mah sametan ka juragan Uhdi ti Burujul. Anu ageungna sajuta. Apanan kada enga-enga dibayar. Upami teu lepat maapan kada dina dinten enjing. Tungtung nama abdi teh sumegruh nangis ras mikiran diri. Nu teu weleh aya dina kasangsaraan sareng katugenahan. Nu teu weleh balangsak. Sing sarwa kurang emutan teh mana temen tugenahan anak emak. Nu parantos aya di alam kubur upami sametan teu kabayar. Mangkaning ageung na sajuta tilas ngabiayaan abdi. Mangsa kamari ieu sakola, aduh nasib na kitu kieu teuing. Regheula eulis nyaritana eureun. Nu aya mah manehna ngagukguk ceurik bangun nu kanyanyeriana keur. Bangun anu pohara nalangsana. Rek teu nalangsa kumaha atuh Paramitra. Mikiran diri kadar awak bagja diri anu memang nasibna kudu kitu. Hirup nalangsa saumur-umur ti mimiti bapana indir. Seolah-olah bapana henteu tanggung jawab kana kahirupan dirina jeung nu jadi indung. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Sian ka aya nu jadi anak kitu. Eus anak king. Ulah dipake sedih jeung nalangsa perkara hutang hidep mah. Perkara hutang ka Gan Uhdi keun tanggung jawab apa.
siapa nu baris meresanana malah utama ayah hutang hidup kasih si kagigir nu yakin merlukan dibayar ke kudu sedih hati nalangsa ke kudu nalangsa ayah apa apa nu baris mayaran tenang ulah salempang ulis kalah dikit tarik tulis nangagut-gut bangun kanyanyerian aku nyakitu dari Aki Ahmad jeng ini isi kasuh Pak RT jeng Ibu RT babarengan lupahan ulis anu tangkan ulis anu jembar hati itu genah teing pedah buka hutang kabatur khusus nakagan Uhdi lantaran ayi nama apanan ayagan Uh ayagan Abdul anu baris mayar. Ayunya mah anggur gerah teruskan weh hidup nyaritakan syakur nuka jadian teh anak sok gerah caritakan ngarah kapanasaran aki jeng tuang ramah biasa kaubaran bari jeng muga-muga baik kaharipna aki jeng ini bisa ngumpulan bisa ngaharipan ngaran halusarua ngarah halusarua yete tumba sadiri nyai anak kadinya gira terangkan nyai disaritakan syakur nutumiba kadiri hidup gen. Dan Abdul gengedalkan saritana nusarua jeng Aki Ahmad tulis ani nyusutan cipanon nutewoleh juuh anu tewoleh masihan benyut kaya saatna marangan hati anu ngarasa tunggara kaya babandinganan okli nyarita bari diselangku isi maksud. Kan kadaya nanu sami hadir memang keabdi nujungu marka sedih juhur kasur nangis di barengan kurupa-rupa keayaan utami nama emutan abdi itu boleh ngangkit waingan angit waingait kamu harita dipipir ka kuping ayah sora anu mapan ni kegeblikan mengiri atranakan ka kuping nate barang anu mapa jempe hunkana janela ka kuping ayah nuka ketruk tarik nakar mataknya gebeg mata keruas tulis ngabiri gidig sababarakan terus kumaha anaking dikawit nama diantepkan ku abdi tesa naos ari kepanasaran mapohara agung panasaran hoyong gerak mukakun hoyong gerak terang karena kaya nusa leresna mung ditahan men waya mah ku abdi teh dikupingkeun heula bari diantosan ngeunaan aya naon ka payuna mung nya kitu muka ketrok kana janela teh aya jempena malah ku kupingan teh mangkin mam mangkin tarik mepeuskeun jemplingna peuteung margi nya nya ngaraos panasaran tungtungna janela dibukakeun. Nah tu ai breh teh katinggal aya wujud buta hejo dina kaayaan pikagilarina ngabedegak nangku di lawang janela abdi harita ngagoak nepi ka ngagubragna kana kasur jajantung meni ampir murag teh sanes bobodoan duwe kumaha anaki aya kajadian naon saterusna nyai kantos lami wujud buta ngabedegak di lawang janela di bulan ku hasep kanel menipoek naker tapi tekan tos lami hasep teh leungi ngajak ngelek jadi istri gelis ngajak imut ka abdi nanging rupa anana estuning matak pikagilaeun malih tina lamaina kaluar getih meni seueur gubrag abdi ngagubrag bari teu buguh rarasaan harita antara inget jeung teu raraosan teh abdi dipayang ku eta istri dibawa ka jero guha tur di eta guha abdi kedah nurut kana kahoyongna cen abdi kedah teras bebetah di dinya kedah kersa jadi anakna tapi lantaran abdi nolak tungtungna abdi disiksa digebugan tung nepi ka abdi teu emut di bumi alam emut-emut ayeuna tos pada ngagugulung saurna apa nanti bengi keneh emut-emut ayeuna sabada dilandongan ku aki ku jalan ngagunakeun tujuh lamar daun ranu teh kitu nu kaalaman ku abdi teh apa margi jan mugi janten uninga atuh eulis harita ngagauk de ceurik kebari bruk nyuuh kana lahunan bapana ceurik bangun kanyanyerian naker ugan Abdul diusapan kalayan dedeh naker bari jeung harita diupa apeh dibeberah
Ur anjeuna ge janji baris nya-nya mikanyaa. Mika deudeuh kana jadi anak malah maayeuna. Agan Abdul sadar kana sagarupa kasalahan nu geus dipilampah ku dirina. Ku kituna sejak nya-nya ayeuna marengan eulis. Muarek incah balilahan deui. Harita Gan Abdul janji yen hubungan anjeuna jeung Bu Ena dina waktu nu moalami ge kana tangtu baris dibeberes. Dina waktu nu moalila oge atuh manehna baris pepegatan. Pangna kitu pedah bae Bu Ena apanan tetela taya pisan kanyaahna kanu jadi anak tere nyatana taeulis. Najan eulisanya namah teu miharep ai bapana kudu pepegatan jeung Bu Ena. Tapi da teu bisa ngahalang-halang sagala rupana dipasrahkeun kumaha nu jadi bapana bae. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Najan kumaha nu aya da ku ayana Gan Abdul betaheun deui di lembur sudi pelak. Eta ngadatangkeun perasaan bungaha parita teh. Anu mandiri keur Pak RT jeung Aki Ahmad mah lantaran kahijina bisa ngahudang sumanget ka eulis. Kaduana atuh sagala kabutuh eulis utamana soal hutang-hutang almarhum bisa dibayaran duyung jeung gaji janggina Gan Abdul. Nu datang si horeng Ganduhdi di barangan ku putrana katela deung cakra. Aja datang isu keneh lantaran hayang geura jelas kumaha hasilna. Kumaha kasanggupan ngeunaan manehna nu baris nagih hutang ka pihak eulis. Ari pek teh aya Gan Abdi ramana eung. Atuh ngarasa reuwah oge Ganduhdi teh. Anu tina mah teu percayaeun Gan Abdi teh ramana eung. Tapi sanggup digentrekin sababara kali ku Pak RT dan ku Aki Ahmadnya keburung percayain Gan Abdi dengan kata mata seterus nasi sobong jeli itu baragagah beregegeh jeli mu ayamah ngarasa hormat ngarasa syarab ku pamorna Gan Abdi ngan lantaran hayang leuwih tetela Gan Abdi teburung kumanyai yanten salira teh ramana neng eulis. Ulah dipercaya, non kau kami dipercantan mah. Memang laras pisan kau ini. Ayam nakar Gan Abdul di nangawalona di barengan kumesem segala rupa. Gan Uhdi masih kan hidup sekrip ke Gan Abdul baringnya berehin rasa kapanasan. Oi oi oi, nah aduh di payun bageri. Saya di dia. Memang laras kamari kamari macam kuring teh untuk ayah di dia. Di mana? Ma,
ngawi di kota. Janten di kota? Bener. Aduh. Di ayana. Sarang satrasna maksa jalila tegumaha. Dan Uhdi bangun tambah penasaran manehna jadi kekelepek kuman. Najan sikap najan Uhdi gitu para warga. Dari mata krehe mata tika sebeli. Tapi keil dipake nyeri hati sudah Uhdi. Tapi itu gan ambil. Mu ayah anje nama meseng we tika tapi oyu. Nan Aki Ahmad jeung Pak RT nu tika tadi jemke. Ukur silih rere. Bari jeung ngarasa keuheul, wayana gan Uhdi mun sagala ditanyakeun. Nya kitu deui eulis ami nyieuh digireun bapan, milubang keuheulkeun oge ku sikep tatamuna saperti kitu. Jaba keuheul deui ku dencakra lantaran kita tadi gawenanan maling rerek bae. Mindangna dilakan ka eulis ami. Jaya pikir kadua leutik, siga boga pamaksudan anu mandiri ka eulis ami. Ngantikeun eulis ami boro-boro resep, boro-boro katari, boro-boro aya rasa sir, nu aya makuhul, cucut kana sikep dana den caka. Lantaran tiga jelema ciri gis para mitra, palalaki model sikipo. Lain lalaki pikeun bawa hirup rumah tangga, matak tibang tineluk dari huntuna kekar. Dan Abdul kalayan tenang naker dan can narewalonan kami suka penasaran dan isi. Hari maksan singkuring mau gomi ayah kasaluyuan pisadayana. Upamina mah pitun anak, jabade teraswe tetap tunetek diliu. Sinemburu sudi plak, nabika puntur de singkuring maya diliu. Memang tadi digambarkan singkuring ayah di kota memara. Dan keningan tuntun dia lemur anina-mina sudi plato. Ayuna parantos gitu weh paminten. Sedah sebelum mulik pasanangan cukup tosnya. Kaya maksad cinturin teh bade bunyan-bunyan terasinya. Itu tangan ini. Jangan temual ke kota deh. Tos dua kemir ke kota malah minari. Bade bunyan dan ini. Kenapa enggak dua sahur kena atau dan ini? Mohon kalau resna karena agam perempuan kita cincin angin kena. Maka cincin kuhul pedah semangat segala katanya. Dari minaan maksud sebenar nama kasan di dejaku. Mendatang cincin kuhul kir ulisan memataklan kir ulisan menyakun pemaksudan dan ini. Rewas oge para mitra pikun dan ini kuayana panahnya kir ulisan. Bencang ngareret kadung cakra ngireret kalah kamen cintu sanggis kita ngireret ulisan hujan atau ngerasa era meruntu panikutnya ulisan tutupan kekut naker baru karasa mengasap tembus kama jajan tim. Tutupan ulis anikiku. Memang para mitra lantaran tutupan cucun teh berawargi. Tapi salangsun nasi ganawan dan cakraman namun diterjemah kena teh sejen dihartikin sejen tutupan ulis anikiku. Ngatohelah para wargi sedaya. Ngatohelah ngatoh.
aya saterusna Gan Uhdi panitipna ditujukeun ka Eulis Ani jeung ka Gan Abdul Barito. Wawi, Eulis. Kalih kagan, simkuring teh, bangga dongkap teh kan tenan we, gaduh ka payogian, poara pentingna ieu teh. Enya geus saurekeun atuh Agan. Sakumaha kapanasaranana pun anak memang leres. Mugi-mugi Agan kersa enga-engan rangkeun atanapi ngadugikeun pamaksadan ayeuna kene. Poharapokna Gan Abdul nyarita luyu jeung kapanasaran Eulis Ani. Kadengan ayeuna kene bade didugikeun nanginya barang tos dugi ka dieu teh. Bet asa heurin kuleta bingung kangen rangkeunana. Atanapi gandiwak cabalakeun kebalakakeun teh. Benten sareng ti payun ayeuna mah aduh pokona mah asa rarane. Sopanakeun nyaritana Gan Uhdi malah masih sikepna handap asor. Atuh babasaan ge para mitra sadaya. Atuh harita teh menikat sida sopan. Ah. Teu kada asa-asa, saya terus terang we Agan. Memang leres bade kitu bade kieu ge talungkeun lamun saya wak cabalakakeun we atuh blak-blakan. Ulayan udah dingding clear di sinang silo, kahartos nama surus bulak itu. Nyangkung enggak di kedal, nyangkung saya Gan Uhdi. Oh, napa RT jeng Aki Ahmad, sarua gesti sabar dari panitip nama coka Gan Uhdi. Sakapungan ngareret dari kaden cakra muka tinggalina samar pola. Pokona mah, pada berem, pada hidung, atuh langkung saya belak-belakan we, atulah. Tekena seger emutan naon-naon, Agan. Ini isi gesarua pramitra nemrakin kapanasaran. Bari nyarita teh bangun anu keheul peda Gan Uhdi hararese. Rek ngedalkin ngenaan pamaksudanan. Keur Gan Uhdi lain bae ngerasa atoh tanu ayamah bener-bener ngerasa bingung. Bingung rek wak cabalakan rangkeun maksud nu sabenerna. Mangkaning kasaksina keur sikep Eulis, siga nu ceceum siga nu ambek ka den cakra. Atuh raku kituna ge geus bisa kasawang yen Eulis teh henteu resep. Tapi demoannya mun teu dikenalkeun ayeuna, mangkaning sapeupeuting apan meunang badami. Badami ngeunaan maksud jeung pangharepan den cakra. Para warga Upina dicekapkan wika dia baik hula carius nyambung anu judulnya nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ke sebenarnya bagian ke 20 gitu para mitra ratu saur sadare Koswara bili nu kasabit nami kasebat tempat apun dan cenah para wargi sanes dihaja. Da ieu mah sanes dihaja namina ge dongeng. Dongeng teh cenah para wargi di hade-hade sangkan sae, di alus-alus sangkan payus kitu. Mangga atuh para mitra wiujeng kantun bae ka sadayana permios.